barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadengukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu, mitra baraya sadayana, urang petepang dangu deui sareng pidangan dongeng simkuring ti barayakita.com. Anu nujung hanca garapan dongeng dina judul Raga Geni. Kamari direng seri kadua ayeuna majeng ka seri anu katilu. Sumangah urang sami-sami bandungan ku sadayana. Prung ah. Celeng, si Manaw Sakti nyusul tepus, bari ngegerohan naruan. Mandona ditigaskeun kana sirah Rengganis. Tang, puricak. Rengganis nadah ku pedangna. Leungeun kenca si Mandow ditempelkeun kana tonggong Mandona. Laju ngadadetkeun ngadorong Rengganis. Sateka pola Rengganis nahan kana dorongan si Manaw Sakti. Dua jirim adu regeng, dogong adu tanaga. Kaciri tanaga si Manaw Sakti leuwih punyul. Rengganis kadeseh ku dorongan si Manaw Sakti. Lamun terus seperti itu pinasti Rengganis bakal kasoran. Rengganis ngegubragen awakna kana taneuh. Tolonyong. Si Manaw Sakti nolonyong ka bawaku tanaga sorangan. Curalit. Ngan sakilat awak Rengganis ngajuralit nangtung deui sarta teu tatapa sini deui. Rengganis narajang rek ngajejek bobokong si Manaw Sakti. Tapi edas kagesitan si Manaw Sakti memang matak helok. Manehna gentak luncat ka kenca bari ngasupkeun tajongan suku katuhuna ngarah kana suku Rengganis anu keur ngangkang rek ngajejek. Mun seug lain Rengganis pasti sukuna bakal kebenangan ku tajongan si Manaw Sakti. Rengganis gentak ngajauh ka luhur laju nyirorot narajang ka si Manaw Sakti anu rek mancukeun deui tangtunganna. Sabot si Manaw Sakti mancukeun deui tangtunganna. Manehna ngaranyug kaget sebab ngan sakilat congo pedang Rengganis geus nyantong dina beuheungna. Ayeuna anjeun rek kumaha? Cik Rengganis tandes. Curelat. Aya jirim ngajorelat laju pancuh nangtung digigireun Rengganis. Cekap nis. Cik Sanjaya bari ngarerek ka Rengganis bari tetep waspada. Rengganis ngasupkeun deui pedangna kana sarangkana. Kalayan someah Sanjaya ngajak pangkalima pagau asup ka jero imah. Si Manaw Sakti ge teu mikir panjang, langsung nyatujuan kana pangajak Sanjaya. Sabab mun keukeuh maksakeun kahayang, pasti manehna aya di pihak anu kasoran. Sanggeus di joro imah pangkalima pagau nyaritakeun pamajikanana anu keur gering parna, sarta kudu diubaran ku mustika batu ampar. Ku sabab gering ripuh pamajikanana ditinggalkeun di hiji imah di sisi basisir kaler. Canak we ka dieu garwa teh Kang. Urang saserangan ditarekahan di dieu, Cik Sanjaya. Si Manaw Sakti parumana kaciri marahmai, manehna guragiru amitan rek ngajemput pamajikanana di basisir kaler. Mitra kaum dangu dunya kajawaraan geunyleung ku ayana jalma anu nelah raga geni. Lain bae ku ka saktenanana nu can aya nu bisa ngungkulan. Tapi oge ku talajakna anu matak pikasieuneun. Kakejemanana geus jadi sabiwir hiji geus rea korban anu parlaya ku katelenggasan Raja Geni. Di hiji padepokan nyatana padepokan Anggapura Ki Pamulang keur merahadikeun Dharma Aji anu keur hudhet latihan. Sakapeung awakna kakalayangan bangun anu hampang pisan sakapeung jujuralitan di Jomantara. Ki Pamulang katingali ungut-ungutan tandani ngarasa reueus ku kasakten nu dipimili ku Incuna. Sanajan Dharma Aji teh budak anu karek mangkat rumaja tapi wawasena matak pika helokeun anu nempo. Kukitu teh mah pantes we da tiluhurna oge lain jalma jore-jore. Rengganis indungna jawara ahli pedang. Sanjaya anu jadi bapana geus eueuh anu bireu kana kasakten si Wanara Putih.
Atuh akina kipamulang mangrupakeun jago kolot anu geus arang langka tandinganana. Katuluk-duluk Dharma Aji Estuning calakan pisan dina narima elmu ti kipamulang. Hiji waktu sareng sana latihan Dharma Aji diuk ajrih nyang hareupan kipamulang. Sigana elmu eyang geus koredas diketerukeun kabeh ka hideup. Saur kipamulang bari neuteup antep ka Dharma Aji. Ngan poma elmu nu geus kacangging teh ulah dipake ujub. Ulah jail kaniaya gunakeun pikeun tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Mangpaat keur balarea. Saurna deui. Diestokeun eyang. Walon Dharma Aji bari anger tungkul ajrih. Keur ngalonjatkeun pangaweruh hideup eyang boga ieu. Saur kipamulang bari ngaluarkeun hiji bunelan siga buku tina lebet rak sukanana. Tah ieu kitab pusaka teh ayeuna dipasrahkeun ka hideup. Najan umur hideup karek mangkak rumaja, eyang yakin hideup bisa neuleuman ieu kitab. Saurna deui bari ngasongkeun eta kitab ka Dharma Aji. Dharma Aji nampanan eta kitab laju diilikan eusina. Ieu kitab teh karek ka hideup wungkul dibikeuna. Da puguh ari bapa hideup mah lain turunan langsung karuhun eyang. Kitu deui inung hideup sanajan turunan eyang tapi manehna pangawakan awewe. Sedengkeun ieu kitab teh ngan ukur bisa kayakinkeun elmuna lamun ku lalaki. Saur kipamulang ngajelaskeun. Dharma Aji ngan ukur ungut-ungutan tanani ngarti. Keur ngayakinkeun elmu anu aya dina eta kitab hideup kudu neangan talaga sapta warna. Pek didinya dieusi kitab teh yakinkeun ku hideup. Saur kipamulang. Rada darida dumeh bakal papisah jeung incu kamumeutna. Isukna wanci calangcang tihang kalayan dijurung ku doa ti aki pamulang, Dharma Aji lumampah ninggalkeun padepokan Argapura rek neangan talaga warna. Mitra kaum dangu kocapkeun di memunggang gunung Papanayan di paguron Kandang Wesi. Raga geni sapara kanca keur babala gempagan, hempak merbayaksa, keur nyawalakeun perkara rek ngajorag ka paguron Ranggajaya. Pupuhu paguron-paguron anu jadi patalukan Rangga Geni, sarila ajrih nyang hareup ka Raga Geni. Ditingali ku dewek, kakuatan urang teh geus cukup kuat, pikeun ngayonan paguron Ranggajaya. Raga Geni mimiti cumarita. Tapi urang ulah nganggap enteng si Wanara Putih, Pangreza. Dan tentu oge maneh nanu ngawasa dunya kajawaraan ayeuna. Si Gobang Mairan. Si Laing terpercaya ka dewek, Gobang. Cik Raga Geni bari rada molotot. Si Laing kawe montong kumeok memeh dipacok deuleu. Keun urusan si Kunyuk Bodas mah eta jadi bagian dewek. Nu penting eta paguron Ranggajaya kudu diancurkeun. Karti. Pokna deui bari lajag-lajeg. Kahartos nun. Walon si Suling Silung salah saurang patalukan Raga Geni. Genjen-genjen bade iraha urang ngajora ka paguron Ranggajaya teh nun? Pokna nanya ka Raga Geni. Nurutkeun itung-itungan lewek mah 2 minggu deui pancek bulan purnama. Tembal Raga Geni bari neuteup ka jauhna. Kacinekanana mah 2 minggu kahareup Raga Geni sapara kanca bakal ngajorag ka paguron Ranggajaya. Mitra kaum dangu di hiji tempat di mumunggang gunung kaciri aya hiji jirim anu keur lumampah mapai-mapai jalan satapak. Sakapeung sok cung jeleng leluncatan, sakapeung sok jojorelatan di antara rajegna tatangkalan. Lamun ditempo tina dedegan mah moal aya nu nyangka yen eta jalma teh luhung ku elmu kanuragan. Heueuh rek teh kitu kumaha dan nempo dedeganana estuning budak lumeho nu karek mangkat rumaja. Si Horeng eta teh Dharma Aji anu keur maluruh talaga sapta warna. Reg manehna ngaraneg laju muruk ka handapeun tangkal kiara anu kabeneran aya di sisi jalan. Sanggeus merenah manehna muka timbal bekalna. Karek geus sahuap ka dengge ti tongoheunana aya sora awewe menta tulung. Gentak Dharma Aji meresan deui bekalna. Ngan sajorelat manehna luncat muruk ka lebah datangna sora. Mitra kaum dangu sanggeusna pika pelebah datangna sora.
Sekareretan kaciri ku Dharma Aji aya jirim keur leumpang, malahan eta jalma teh leumpang bari manggul hiji awewe. Eta awewe kaciri teu wala kaya siga meunang ngalumpuhkeun ku elmu panotok. Jorelat. Dharma Aji ngajorelat luncat ngahalangan jajalana eta lalaki. Eta lalaki rada ngarengkog waktu nempo di hareupeunana aya budak ngajanteng ngahalangan jajalaneun. Halik jang, tong ngahalangan jalan bisi dicabok geura. Cik eta lalaki bari muncereng. Eta saha mang dipanggul? Tema Dharma Aji teu malire ka eta lalaki anu popoloto teu aya riuk-riuk sieun. Eta si kunyuk kalaka Malik nanya dikepret ku aing geura. Cik eta lalaki bari ngecageun awewe anu dipanggulna digolerkeun dina jukut. Serenteng manehna nyamperkeun ka Dharma Aji, dampaleungeun katuhuna meber rek nyabok ka pipi Dharma Aji. Hiuk plos. Eta lalaki ngarenyag kaget sebab jirim Dharma Aji ngan sakilat geus pindah tempat. Kacepetan gerakna teu katuturkeun ku manehna. Kuring mah di dieu mang. Cik suara Dharma Aji ti tukang. Gilek eta lalaki malikeun awakna breh ka ciri Dharma Aji keur nangtung bari neuteup ka manehna. Kurang ajar sia, dasar anak setan. Cik eta lalaki bari huntu kekerot pinuh amarah. Teu antaparah manehna luncat suku katuna diangkat rek ngajejek dada Dharma Aji. Hiuk des. Dampal suku anu jebrag teh ditadah ku dampal leungeun Dharma Aji. Kaget kacida eta lalaki, dampal suku manehna bisa katahan ku dampal leungeun anu cek sare atma asa teu mungkin. Eta lalaki ngerahkeun sagala tanagana ngadorong sukuna sina ngajejek awak Dharma Aji. Dharma Aji ngalepaskeun dampal leungeun katuhuna anu keur nahan suku eta lalaki, tapi teu kitu wungkul. Peureup kencana ditanyokeun kana dampal suku eta lalaki. Najan kacirina siga anu lalaunan bari jeung tanaga budak, tapi tumerapna ka eta lalaki ngoceak tarik pisan. Awak ngajengkang ka tukang dampal sukuna karasa remek. Dharma Aji leumpang nyampeurkeun eta awewe teu nolih ka lawana anu keur kumarurung bari sukuna jejengkeungan. Sanggeus deukeut jeung eta awewe, plak plak plak. Leungeun Dharma Aji meta ngabebaskeun eta awewe tina pangaruh elmu totok. Kuniang eta awewe teh cengkat najan bari karasa leuleus keneh. Manehna teh sirikna acong-acongan nganuhunkeun ka Dharma Aji. Teu kedah kikituan, ceuk. Cik Dharma Aji bari nita eta awewe hudang. Abdi mah mung sakadar cukang lantaran, ceuk, tambahna deui. Sakareretan ku Dharma Aji katempo si lalaki geus nangtung najan teu ajeg kadenge manehna nyarita. Urusan antara dewek jeung si lain can rengse. Daguan ku sia isuk juga ning geto aing bakal males ka nyeri sia. Pokna bari ngaleos jeung ingkud-ingkudan ini tinggalkeun eta patempatan. Ngaran eta jalma teh sargana, elmuna lumayan aya di saluhureun rahayat si Gedug. Katama deui manehna teh jadi anak buah si Gobang, jalma kapercayaan si Raga Geni. Eta awewe nyarita bari panonna nyarangkeun sargana anu ngalios init. Ngaran Cece Kamuning, asal ti wewengkon si Gedug. Bisa disebutkeun Cece teh anak pupuhu si Gedug. Tambahna deui bari ngareret ka Dharma Aji. Sanggeus jejeg deui tanaga katut pangacianana, Kamuning menta dianteurkeun ka Dharma Aji. Manehna yakin ajan Dharma Aji teh bisa disebut budak setepak, tapi elmu kanuraganana lain bantak-bantrakeun. Sanggeus tarapti duanana arinit ninggalkeun eta patempatan ngajug-jug ka wewengkon Cigedug nu aya di tutugan Gunung Cikuray. Asal nama wewengkon Cigedug kawilang wewengkon anu subur makmur, rahayatna oge ayem tengtrem. Hasil panena lumayan mucekil. Nganti saprak si Gobang saparak kanca sok menta upeti kadinya, lembur jadi harengheng. Mun geus manjing waktu peuting, taisa urang jalma anu wani ngulamprang ari teu perlu-perlu teuing mah. Saperti mangsa harita lembur teh mani rehe comrek,
komo tadi berang geus aya kejadian. Kamuning anakna Pupuh Lemur dibawa ku Sargana, teuing nasibna kumaha. Di imah Ki Ganda Pupuh eta Lemur beda jeung imah-imah sejena. Kadenge masih aya anu keur ngarobrol, malahan kadenge aya sora awewe anu ceurik sagala. Si horeng eta teh Ki Ganda jeung tilu urang badegana katut amugana keur ngariung ngobrolkeun kajadian tadi berang. Geus amu tong diceungceurikan wae. Anggur mah loba ngadua, sangkan si Nyai disalametkeun. Ceuk Ki Ganda ngalalemu anu jadi pamajikanana. Lain kitu bapakna, kami mah anu jadi indungna, anu ngurus teu mimiti jero kandungan nepi ka dewasa. Kari-kari ayeuna dibawa ku si Wawalek Sargana. Duka kumaha nasibna bapakna? Walon amugana bari anger nginghak. Bapak geus ngarti, keun isukan bapak rek nitah barudak pikeun maluruh laratan si Nyai. Ceuk pagana bari ngareret ka tilu balegana anu direret ungut-ungutan tandaning Surti. Karege Ki Ganda ngab cumarita kadenge di luar aya anu ngagorowok ditujukeun ka manehna. Ganda, kaluar sia. Aing datang rek nagih janji. Cik eta sora nu tayalian si Gobang. Nu aya di imah pating rarenyag sebab apal kana sorana si Gobang. Najan barita giwur Ki Ganda ngaleos nyamperkeun kaluar. Saacana manehna papagah kana aya di imah sangkan ulah milu kaluar. Haturan den, mangalingi heula. Cik Ki Ganda dareh deh. Azia, mantang loba bacot. Dewek loba kaperluan kene ye, gancang upetina kadieukeun. Cik si Gobang muncereng. Ki Ganda dipeper-peper ge ka hudang napsuna. Keur mah ku pasualan ka Muning, geges baluang. Katama si Gobang muncerang kitu. Najamanena geus ngijir mah nguntup ngalawan si Gobang, Ki Ganda jadi nekad. Ari si laing, cing atuh. Basa teh sing bisa ngahargaan batur. Ceuk Ki Ganda bari nyampeurkeun ka pelebas si Gobang. Sanggeus rada deket, Ki Ganda ngaraneg adu hareupan jeung si Gobang. Ki Gobang kaget ningali kawani Ki Ganda anu beda jeung biasana. Geus bosan hirup sia teh Ganda, maka rek ngajak ijen sagala. Cik si Gobang bari muncerang. Sor lah, taya bayana kula kudu perlaya ge. Ari geus ngalawanan mah. Cik Ki Ganda bari langsung ngawangun pasangan. Leungeun kenca nyilang dina dada bari dampalna meber. Peureup katuhu ngeupeul dina cangkeng. Suku kenca maju salengkah. Awakna rada ngareunteut ka handap, neuteup seukeut ka hareup. Podaran si Ganda euy. Cik si Gobang ngagorowok meupeuskeun sepina peuting di lembur Cigedung. Jeleng-jeleng, tilu anak buah si Gobang narajang. Bedog tinggurilap ngarah kana awak Ki Ganda. Tapi Ki Ganda ge lain jalma bolosrong, awakna gulak-gilak nyingkahan panarajang lawan. Malah mah salah saurang anak buah si Gobang kakeunaan ku teungeulan Ki Ganda. Hiuk jebrot. Salah saurang anak buah si Gobang ngajungkal ka tukang. Ki Ganda tambah kahudang sumangetna. Si Gobang ngagajleng ngilu ngaraponan. Atuh puguh Ki Ganda jadi ripuh. Pangarti si Gobang memang aya di saluhureun manehna. Ki Ganda mimiti ka deseh teu katiten. Suku jebrak si Gobang ngajejek kana bobokongna. Awak Ki Ganda ngadaligdeug ka gigir. Awakna geus teu saimbang. Sabetan bedog dua anak buah si Gobang teu bisa disingkahan. Bret, bret. Ki Ganda ngoceak. Awakna ngajengkang ka tukang. Tina dadana muncrat getih seger keluar. Kerejet. Ngan sakerejet sirah Ki Ganda ngulahek. Raga papisah jeung nyawa. Bapak. Amu Ganda ngajerit. Bari nyampeurkeun layon Ki Ganda. Ningali Amu Ganda nuker ngagugulung layon salakina. Si Gobang mere isarah ka salah saurang anak buahna. Anu bari isarah Surti. Laju ngalengka ngadeketan Amu Ganda. Bedog dilagar. Siseukeutna ngagurilap siga anu hanaang ku getih.
Sangis deket, tetetap asini deui bedog diheumatkeun kana tongong amugana. Hiuk! Kadenge anak buah si Gobang ngoceakan nyinyirian. Si Gobang jeung Nuliana kaget kacida. Kunaon ari si laing ujug-ujug ngoceak sia? Cik si Gobang muncerang ka anak buahna. Iyo Kang, puleungeun asa lino, aya nu maledog. Walon anak buahna bari rada sumengir. Paneuteup si Gobang mutar ka unggal mazhab. Kaluar sia kurang ajar. Si Gobang teu polotot, teu kanyahoan. Di mana asalna ujug-ujug aya budak rumaja geus ngajantang hareupeun si Gobang. Mireung aya budak satepak di hareupeunana si Gobang rada kaget oge. Sahari si laing konyok. Cik si Gobang ka jalma nu anyar datang. Laju musurkeun deui paneuteupna ka sakuliah eta patempatan. Ganjang kaluar setan. Ulah nungguan aing ambek deuleu. Pokna bari lujag lejeg. Teulila aya jirim nyamperkeun nilik dina tangtunganna mah siga awewe. Anu si horeng eta teh Kamuning anu kakaret tepi ka imahna. Kamuning lumpat muruk ka indungna anu keur ngagugulung layon bapana. Duanana paungku-ungku sasambat ka kigana. Ningali aya wae geulis si Gobang robah sikep jadi rada gumasep. Manehna leumpang muruk ka Kamuning tapi lengkahna jadi mandeg sabab dihalangan ku Darma Aji. Mondong ngahalangan jajalanan aing sia. Bisi diwajak geura. Cik si Gobang bari melotot. Nu dipolototana nama tenang pisan taya riuk-riuk sieun ku si Gobang. Kela, ieu teh salersna aya naon, Mang? Tanya Darma Aji. Bang kawara sia. Kalau kata tanya sugan kudu dicabok waing sia. Cik si Gobang bari ngahumatkeun dampal leungeuna rek nyabok Darma Aji. Tapi si Gobang kaget kacida sabab manehna ngan nyabok tempat kosong. Mitra kaum dangu cag raga geni seri katilu urang cekapkeun dugi ka dieu ka insyaallah urang lajengkeun ka seri anu salajengna. Hatur sewon nuhun dilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com